pamirsa sadaya, masih kena sasarang-sasarang Sisma Bakeko dina acara Dongeng Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kaum dangu sadayana, urang masih kena tiasa petepang dangu deui petepang sorak senosmung di jemantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok neraskeun hanca anu katunda dina dinten kamari jejerna aji kasakten. Insyaallah dina dinten ayeuna urang neraskeun bagian anu ka-26 na. Mitra-mitra kaum dangu sadaya anu mikasinta anu mikaresep kana ieu acara seni budaya Sunda atau napi dongeng Sunda karyana Kang Charsun Bakekok, di mana wae ayana tisuklakna tisiklukna. Mudah-mudahan ieu acara teh, ieu dongeng Sunda teh singa cantenkeun hiburan panglipur kalbu panggebrah manah kanggo mitra-mitra sadayana. Kaurang Garut mangga wilujeng ngadangukeun, kaurang Karawang, kaurang Banten, Serang, Sukabumi, Cirebon, Cianjur, Sumedang, kum sadayana di Jawa Barat tur di Indonesia sadayana. Mangatos para tenyang kolong tinggal waktu semangat wilujeng ngadangukeun wae. Tumpah Kakang, ieu manusia sukuna dikunci kana bumi nepi ka tonget-onget acan. Kumahakeun ieu kakang manusia? Aneh pira aku nepi ka teu kuat teu mampu ngalawan mangkeluk segede kitu. Dikepel oge jeung bajuna ieu mah moal karasaeun. Dikepah bait digegel jigana mah kacida ngeunah, namun didahar coelkeun kana samel. Ulah loba omong, lamun bener Andika hayang ngarah pati kaula, hayang ngahakan kaula, pek teh teuing. Kaula mal arek kalawan, kaula pasrah. Make jeung pasrah sagala. Dah inaing geus teu boga keluarga kitu. Boga aing keluarga mah. Lamun kaula teu bisa lumpat, lamun kaula geus teu bisa init, naon atuh? Eta mah pilih. Pek geura rewek tah awak kaula. Cik Henry harita tari tetep ajeg nangtung dina tangtungan. Kakang, ieu manusia teh saolah-olah nantang ka urang. Tetela bener, manusia ieu tangtuna boga kakuatan anu hebat gigana mah. Tapi bangsa urang can kabejakeun taluk aye. Ya kakang. Hei manusia, ulah sambat ka diaya. Maneh dina waktu ayeuna arek diparagat ke nyawana kececet ku aing arek dipencit make dampalengeun aing. Tah ku ieu-ieu harita minangka hulu balang. Mun di urang mah ketua grup meureunnya, pamimpin pah komandan gitu. Harita ngayunkeun leungeuna anu lebar. Yuk yuk yuk, angin meureun karasa pisan nebak kana awakna Henry. Harita leungeun-leungeun anu rangwas duanana ngarabu kana pelebah cangkeng Henry, nu maksudna awak Henry ati rames arek dihuapkeun. Tapi orok kaya awak Henry anu rek di rames teu onget-onget acan. Manehna harita nepi ka
kaluar kesang. Ada. Sok, beakeun tenaga andika. Aduh. Tetela ai ieu manusia teh teu usik-usik acan. Leuwih-leuwih ti mangku batu anu 10 ton. Ku aing bisa kucingir ari manusia ieu teu bisa onget-onget acan. Waduh, kudu kumaha tuh? Parang penggawa harita keur ngariung. Arek ngarencah awakna Henry. Kadenge aya angin anu ngagelebu kecida gedena. Pok, aya sora awewe anu halimpu nakranan. Ngomong ditujukeun ka para penggawa. Para penggawa sakabeh. Anak buah kaula. Leureun. Penggawa kabeh ngareret kadu. Di mana sumberna eta sora? Barang ret tetela awewe anu jangkung leutik anu puukna kebay semep. Pujuk harita geus nangtung ajeg di satukangeunana eta tentara. Aduh, ampun Gusti. Ieu aya manusia anu asup ka nagara kaula. Anu maksad teh ka nagara urang. Tapi ada ieu manusia liat kulitna, liat dagingna, teas tulangna. Kaula teu mampu ngangkat ieu manusia. Boro-boro ningka angkat oyak oge ente Gusti. Anjeun sakabeh moal bisa. Kumaha-kumaha ka ieu manusia? Margina kumaha Gusti? Margina ieu manusia lain tandingan anjeun. Naon make jeung aya ka ieu nagara atuh Gusti? Kumaha lamun nagara urang dioyak-oyak? Kaula anu manggil lewat impian. Janten ieu jadi angkir ku sarira Gusti. Benar, benar. Kaula anu ngondang ieu jalma. Anu ngondang ieu manusia. Harita Henry anu ngadengekeun kana ucapan-ucapan eta awewe atanapi putri. Karung pok tina hatena. Paingan atuh. Aing malang-mang mulung mung di nagara. Perijeng kakara tetela meureunan aing teh ngajadi onang ka ieu nagara. Tapi tujuan jeung maksudna naon ieu rek ngonang aing ka dieu. Tapi aing ulah kagabah. Tangtu wani ngonang aing. Manehna bukan niat anu lain. Cik Henry harita beri nutup ka eta putri anu leumpang ngadeukeutan ka manehanana. Ari para penggawa kabeh minggir ngajajal bari jeung sapakta samakta pakarangna. Pok harita eta putri teh ngomong awakna kaameuh ku Henry meni seungit ngahiliwir. Cik paribasana mah dir ibarat minyak kasturi cenah. Maklum bangsa jin beureun pamirsa. Manusia. Hampura kaula geus ngondang andika. Tanpa mere nyaho ti mimitina. Tirana. Anu jadi pikiran kaula. Naon maksud jin tujuan andika make jin ngondang kaula? Jin kaula di nagara mana ieu teh? Cing ari andika saha? Kaula anu ngaran Putri Kodaria. Putri Kodaria? Bener. Ari ieu mangrupakeun kerajaan mana? Ieu mangrupakeun kerajaan jin. Anu dirajaan ku kaula. Atanapi diratuan ku kaula. Naon ngaran ieu kerajaan teh? Anu ngaran kerajaan ieu teh? Kerajaan Kararsa.
hiji kerajaan anu di luhur gunung. Oh, maksud jeung tujuan Andika manggil kaula teh naon? Kaula memang bukan tujuan jeung aya anu bakal ditanyakeun ku kaula. Kitunya. Bener pisan. Tapi kaula minta dihampura. Tina naon? Sabab kaula ngondang anjeun. Henteu dibere kabar ti awalna. Tina naon? Naon anu rek ditanyakeun ku Andika ka kaula? Perkara sababara anak buah kaula anu memang leungit. Oh, kitu. Naon hubunganna jeung kaula? Anjeun manggil kaula ka dieu. Tangtu aya hubunganna. Kaula moal samata-mata manggil anjeun. Lamun eueuh hubunganna jeung anu leungit. Kaula memang teu apa? Leungitna samodel kumaha? Tentara kaula sabar urang leungit. Teu bisa balik di kanagara kaula. Terus? Anu saterusna kaula marentahkeun sakabeh bala tentara pikeun neangan bala tentara kaula anu leungit. Kapanggih? Tangtu kapanggih. Di mana ayana? Ayana nyaeta di Istana Baliuh. Nah, saha anu leungit tur nyumput di Istana Baliuh? Para tentara kaula anu dipimpin ku Ki Gumulang Gamaling atanapi Gulang Galing. Oh, kaarti mun kitu. Jadi kaula minta bebaskeun anak buah kaula. Anak buah anjeun mah bisa dibebaskeun ku kaula. Maksudna kumaha? Sabab nanaon anak buah kaula mah bisa dibebaskeun? Sabab anak buah anjeun anu geus nyieun panyakit ka jalma-jalma anu tutuha teu dosa. Anak buah kaula mah mungkin kaos kitu. Mungkin. Kaula anu nyaho. Di istana mah mungkin kaos kitu, di kerajaan mah mungkin kaos kitu, tapi di luaran anak buah anjeun kacida bisa jahatna. Terus bisa na cicing di Istana Baliuh, bisa na ngajaga jeung anjeun di Istana Baliuh, jadi ngawal anjeun. Maknya urang jin teu bisa ningali karena kayaan. Jadi kieu anak buah anjeun atanapi tentara anjeun geus hiji geus jadi hiji patalukan hiji dukun tur satia ngabdi kana jadi dukunna kadunungannana, tapi tetela eta dukun teu mampu nunukeun jalma anu dibere panyakitna. Nu antukna eta siluman teh anu geus disupata ku eta dukun datang ka imah kaula ngarupakeun hiji sato anu ngaran Bangkong. Maksudna rek naon? Maksudna arek ngalaciwa kaula. Nyata tu kaula ge meureun teu cicing ari kitu mah. Nu antukna eta siluman teu mampu. Eta jin anak buah Andika sakabeh teu mampu. Kaula bisa nyalametkeun eta manusa, eta jin anu ngaran Manggulang Manggaling. Tapi hiji syarat
Maksudnya nyelamatkan kumaha? Manggulang Manggaling teh disupata jadi bangkong. Teu bisa balik di ka wujud aslina. Ku kaula dibalikeun kana wujud aslina. Tapi syaratna Manggulang Manggaling kudu ngabdi ka kaula. Karti. Harita putri Kodariah ngahulang tapi kitu Raden Telila. Teu bisa. Bangsa jin teu bisa ngabdi ka lanjeun. Nah, ari bangsa manusia loba nu ngabdi ka bangsa jin. Sababangna bangsa manusia loba nu bodo. Hayang meunang harta tina enteng. Kau lagi bisa nalukin bangsa jin. Tapi bangsa jin naon heula nu bakal ditalukin ku anjeun. Jin anu jahat, anu loba ngamangaruhan ka manusia, tangtuna buku kau lah bakal ditalukin. Namun kitu anjeun nantang ka kau lah. Disebut nantang, henteu nantang. Tapi ieu mah kapalang we. Sabab kaula geus aya di nagara anu memang teu dipikahayang ku kaula asup ka dieu. Kurang ajar manusia. Tah. Ayeuna. Para tentara anu memang disekap di tangat jaga jadi ngawal kaula. Ku kaula mah libikeun. Maksud anjeun arek kumaha ayeuna? Kapaksa urang ngayakeun perang. Kira-kira mampu gitu. Anjeun geus ngahina ka kaula. Lain ngahina. Anjeun wae kawas kitu. Komo lamun perang. Yeuh, nu geulis mah calik di bumi. Ceuk Hendri kalah ka ngalonyeng. Ningali putri amak tur keuneuk beureung beungeutna. Ari ningali Hendri kawas kitu. Putri langsung merentahkan ke sakabeh para tentarana. Para tentara ulah diantep di manusia geus kurang ajar nyoga doi ka kaula. Ucumba enggak gusti, urang rencawe barudak. Hayo sok sakabeh penggawa prajurit kabeh rencah ye manusia. Sakabeh prajurit anu geus teu kaitung sabaraha jumlahna hari tangar riung ka ngepung ka Henry. Ari Henry masih keneh kayaan tenang we harita. Nangtung ajeg bari neuteup ka sakabeh para penggawa. Paneuteupna harita diputerkeun ningali ka sakabeh penggawa pok tina hatena ngomong tetel. Bangsa jin mah nu penek petekel. Kabeh ieu bangsa jin kabeh jararangkung sarua rata. Lamun aing nangtung jigana mah sanget bujal, padahal aing di alam manusia kawilang jangkung di antara jalma-jalma nu penek. Tapi di dieu aing dibah sanget bujal. Tapi aneh ai putri nama geningan, raja nama sarua wae jangkungna teh cing aing jeung geulis deui. Ceuk Henry harita ngomong mocoblak dina hatena. Ari kana geulis mah Henry ge apa pamirsanya. Harita putri Kodariah ningalikeun di sisi istana. Marentahkeun ka sakabeh para penggawana pikeun ngepung ka manusa anu ngaranna Henry. Eak-eak kanana harita para penggawa cigah ningali naon wae dikan ningali Henry teh suak muka prok segala rupa bangun anu bungah nakranan rek meunang mangsa manusa anu memang selama ieu jadi kacauan maranehanana. Maksud teh manusa-manusa anu memang ipis imana anu milu kapincut kumanehanana gara-gara meunang harta gitu. Jadi keimanan resok ditukar ku harta kumana-kumana-kumana gitu mah biasa. Harita para penggawa sakabeh
ngepung ka Henry bari mentangkeun senjatana masing-masing aya nu ngagunakeun panah tombak jeung sagala rupa gada anu memang siap jang ngabubukeun sirahna Henry. Ari Henry ningali kayaan semacam kitu, aing teu meunang rengah sebab ieu lain duaan lain tiluan tapi mungkin ieu rebuan atawa sabaraha urang aing teu bisa ngitung. Tangtu aing kudu nyeun gerakan-gerakan anu memang teu matak cape. Ceuk Henry harita, rakak harita Henry ngawak kekuatanan. Pladug harita tidak pelebah awakna keluar hasib anu warna bodas. Harita Henry dinasa hatenanya nyamatkan jadi guruna. Nyaeta Eyang Raksadipa, Eyang. Nyuhunkeun widi Eyang. Abdi bari nganggo kana jurus-jurus, kana ilmu-ilmu anu tos dipasihkeun ku, tos diwiridkeun ka abdi ku Eyang. Barang harita cacap omonganna riang, bumi asa ngariang. Sakabeh para tentara anu keur ngariung ka Hendri harita limung lantaran kaoyageun ku bumi anu ngariang. Waduh, aya naon ieu teh? Ieu teh mungkin aya lini sabana naon. Gigana baya lini. Tapi naon lini mani badag-badag teuing nya. Jeung tegugur teu angin deui. Cek para penggawa harita receh teh aya nu ngagoak sagala rupa ruas lantaran manehna anu keur ngajanteng harita nepi ka labuh sagala rupa. Barat tentara serang eta manusia, ancurkeun sasaat eta manusia, ulah nepi ka hirup. Cek komandana harita merentahkeun ka bala tentarana supaya ngepung Henry tur mewak nepi ka dipaehanana. Ari Henry harita anu geus ngawatak kekuatanana pok ngomong sorana tarik handaruan. Ari ngomong nama biasa tapi kadengena ku sakabeh prajurit teh harita sorana ngajlengeng ibarat ditempokeun kana pelbah cilina. Sakabeh para penggawa jin, kaula moal arek mundur, moal arek ngejat. Hayo geura serang ieu awak kaula. Cek Henry harita peringa bedega tetep nangtung ajeg nakeranan. Ganta para harita para penggawa nyodokeun anu ku senjata mangrupa-rupa sabawana-sabawana dimulai panah tumak gada jeung sagala rupana. Tapi ku kersaning Allah harita panah jeung gada eueuh nu mental kana awakna Henry bor-boroning teurak tapi oge henteu kana awakna Henry. Blesur blesur panah harita lir ibarat siraru we nyerang kana awakna Henry. Tapi aneh pin ajaib, sajengkal tina awakna Henry eta panah lagrag kahanap rupa-rupa lagragna aya nu potong aya nu sagala rupa padahal saeutik oge teu keuna kana awakna Henry. Panah jeung tumak nepi ka numpuk dina hanapeun Henry harita geus puguh ning ari gada mah. Harita mental aya nu balik deui ninggang ka manehanna sorangan atuh nepi ka tingkeruak tingjerit sabab kakeunaan ku pamolah sorangan atanapi kababuk ku batur keneh. Harita Henry ngakipegeun awakna. Harita katingali aya hasib anu muter ngurilingan sakabeh para penggawa. Eta mah sakabeh para penggawa lir ibarat kabawa ku angin harita ngeret ngajauhan ka Henry aya kana 10 meterna harita. Para penggawa numpuk di juru di sisi istana harita dina pelebah benteng.
atuh puguh we. Putri Kodarijah anu keur ningali geundi dina sisi benteng harita kaget ningali tingkah jeung elmu kakuatan anu dimiliki atarapi anu dipiboga ku Hendri. Tetela manusia ieu teh geuningan sakti mandraguna. Tapi aing moal mungkin mundur. Harita Nyimas Putri Kodarijah ngejorelat harita beri mentangkeun senjatana anu mangrupakeun karembong beureum tina pelebah cangkengna. Harita karembong beureum meh teu katingali ku panon harita ngeblesat nuju kana awakna Hendri. Tapi Hendri harita teu cileureun manehna mentangkeun leungeuna ka hareup didorongkeun. Wah, harita karya karasa aya hawa anu kacida panasna kaluar tina leungeun Hendri. Nebak kana pelebah karembong anu jauh nuju ka manehanna. Barang nepi harita bantok kakuatan beledug harita sora anu ngebeledug di luhur di jomantara harita kadenget lir ibarat kuluduk anu pasusul-susul. Harita katingali karembong anu dipentangkeun ku Dewi Kodarijah kabakar harita teh langsung kabeuleum tutung hampir nepi kana perbah leungeuna Dewi Kodarijah. Atuh Dewi Kodarijah harita kaget bari mundur ka tukang sabab leungeuna hampir kabakar ku seuneu anu tina karembong teh. Dewi Kodarijah kaget meh teu percaya kana naon anu dialaman ku manehanna. Ari Hendri ningali Dewi Kodarijah harita luncat ka tukang bari bangun anu kaget tuleuwas. Hendri harita mesem bari pok ngomong. Dewi Kodarijah kunaon make jeung mundur ka tukang bangun anu kaget? Sieun kabakar padahal mah ku kaula oge rek sengaja dibakar. Jeuk Hendri harita bari neuteup seukeut ka Dewi Kodarijah. Paneuteup Hendri bangun anu silalatuan tembus harita kana jantung Dewi Kodarijah. Dewi Kodarijah teu wani bantrok kakuatan dina teuteupanana. Harita pok ngomong ka Hendri tapi henteu bari nutup kana panon Hendri. Manusa kaula can ngarasa eleh anjeun ulah waka suka bunga heula. Nya eta mah kumaha anjeun ayeuna mah kieu weh kaula kahiji kudu balik meureun butuh waktu kaula rek menta pertanyaan ka anjeun. Naon rek ditanyakeun ka anjeun ka kaula ku anjeun? Nah anjeun masih keneh ngunag-ngunag atanapi hayang ngapi milik deui penggawa anu ku kaula dijieun penjaga tangtu. Lamun ku kaula teu dibikeun kapaksa kaula rek make jalan kekerasan. Iya ayeuna kaula menta ka anjeun niat anjeun batalkeun ngeunah keur anjeun teu ngeunah keur kaula. Lamun kaula mau ngabatalkeun kapaksa ieu istana karaton kerajaan anjeun ku kaula diratakeun. Kurang ajar maneh manusa. Anjeun anu geus puguh ngaganggu ka kaula. Nah, atuh kaula make diondang ka dieu. Harita Hendri ngomongna tandes. Ari Dewi Kodarijah kakarot
amarah anu kacida muncakna ngan teu bisa dalah kumaha Henry lain jalma sambarangan anu bisa dikitukeun atarapi dikieukeun kumanehanna Henry anu ngabogaan kakuatanana jauh saluhureun ti manehanna manehna ngaku dina hatena mah aing teu bisa sembarangan ieu kajelema lamun aing gagabah aing nu bakal ancur kudu kumaha atuh ieu ceuk Nyai Kodaria Harita maksudna Dewi Kodaria Harita bari ngahuleng Dewi Kodaria meningge batalkeun we ceuk Henry Harita bari mesem ka Dewi Kodaria.